Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tempangkeun nami abdi Kila Nurvina ti 10 MP3. Di dieu abdi bade macakeun sajak basa Sunda nu judulna Kanyaah Indung Bapa. Karya Mang Utas Ena Rohana. Kanyaah Indung Bapa, gubrag ka alam dunia, koceak dengekna jentere, bepuskeun jemplingna peuting. Disanggap ku Cirambai kabungahan nu jadi kolot, renghap ranjungna indung nu ngalahirkeun, kahariwangan bapa nu teu aya watesna, kaubaran ku ngagoakna ceurik kuring. Belenyehna seurik kuring, mata kumbira anu jadi kolot, rengkap polahna kuring jadi bahan gogonjakan anu jadi kolot. Waktu kuring nandangan lara, kolot kuring bingung anu teu aya hinggana, teu kuat ngabendungan kabingungan, indung kuring nyegrug ceurik. Ningali kuring kasempak geuring, bapa kuring ngahelas bangun nalagasa. Nalagasa pinuh ku kanyaah. Basa kuring geus jadi nonoman, teu saeutik kuring boga masalah, kusaha deui mun teu ku kolot kuring. Bapa kuring ngabeberes masalah kuring, indung kuring anu ngupahan rasa kesedihan kuring. Ayeuna kuring geus gede, ayeuna kolot kuring geus rompa, asa can pernah kuring mulung tarima, nu aya ngan ngareriweuh jeung mere kapusingan anu jadi kolot. Boh indung kuring atawa bapa kuring, dugi kanyaahna teu pegat-pegat. Kaanjeun jauh ti tungtung lembur, kanjeun angeung ti pangkaran, kanyaah indung bapa kuring tetep pageuh teu aya watesna. Duh emak, duh bapa, hampura kuring, kuring teu acan tiasa mulung tarima kanu jadi kolot. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.